kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea innamal mu'minuna ikhwatun ceuk ilmu teh tapi naha nu pasea teh urang jeung urang Islam jeung Islam hakikat nu ngaran hirup ternyata urang lain teu boga ilmu tapi can katempo gawe saenggeus baroga ilmu well mata hadirin kaum muslimin hakikatina ilmu al ilmu nur ari ilmu teh cahaya lamun ilmu cahaya berarti urang teh kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup parowek wae da ibu ge arapal ilmu kasalaki kudu hormat geuning duit leutik mah motrot wae nah teu boga ilmu lain teu boga ilmu ngancan katempo gawe saenggeus baroga ilmu maka nu diarep-arep ku urang adalah barokah hirup lamun ilmu barokah bakal katempo gawe tina eta ilmu lamun salat barokah bakal hade akhlak saenggeus salat lamun harta barokah moal ngantep fakir jeung miskin tah nu hese teh barokahna sabab gerataros ka pa ustad nu aya naon barokah al barokatu huwa ziyadatul khair nyieun alus hasil alus ayeuna ieu pangajian alus ngan teuing hasilna isuk ya bakal ditanya timarana jiga nu tunuh ngaos atuh peuting berarti lain alus nu kitu mah ujub berarti alus jadi batal deui ku ujub leungit barokahna matak hakikat ilmu teh berat Pak kahiji jalma nu boga ilmu mah kudu cicing eta ilmu dina qalbi dina hate dua jalma nu boga ilmu bakal cicing dina kauli dina ucapan katilu jalma nu boga ilmu bakal cicing dina fi'li na pagawean pan urang mah arapal ilmu sodakoh karek nabi wir pan sodakoh mah henteu pan urang ge ararapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi geuning beda saeutik pahereng berarti ilmu teh karek samet kauli biwirna can katempo eusi hate nu sabenerna matak ieu tiung saragam baju saragam keur nanahaon lamun hate teu saragam apan ilmu teh na hate tiung saragam baju saragam keur naon lamun hate teu saragam tiung ieu bisa dibeli baju ieu bisa dibeli tapi kasaragaman hate butuh kasadaran ku kailmuan matak hakikat hirup keur naon tiung saragam baju saragam dan nu kudu saragam mah hate nu kudu saragam poe ayeuna teh umat Islam teh keur leungit kasaragaman Islam sarua Quran sarua hadis sarua nabi sarua kiblat sarua nah habet kudu pasea berarti aya nu teu sarua naon eta eusi hate tong nyalahkeun Allah tong nyalahkeun Islam tong nyalahkeun Quran mangga urang balik tah nu salah mah awak urang sorangan bongan mung akur jeung dulur kenah ya ceramah lo benu ungeuk euy lamun ibu tiung saragam baju saragam hate saragam bakal katempo aya nu gering bakal dilongok aya nu susah bakal ditalang aya nu bingung bakal katulung yatim bakal kasakolakeun nu sangsara bakal kabantu tah eta eusina saragam hate teh geuning kanyataan mah sakapeung mah ukur baju we saragam teh da hate mah anggang keneh kana kasaragaman nu sangsara diarantep budak yatim diarantep anu gering diarantep ngan sakadar ngagelemreng cangkangna tanpa wawuh jeung eusina we aduh bari wel-welan teh da manehna nu kitu teh mata lalakon hate hese ieu nu hadir alus ngan ieu pangajian teh cantang tuh jadi alus hareupeun Allah cicing
Iya teh pengajian da alus ngan cantang tuh jadi alus. Da alus na hiji jelema teh gumantung eusi hatena alus. Pangaosan alus, hatena alus, bubar ti dieu ge bakal katempo akhlak nu alus. Pangajian alus, hate kotor, bubar ti dieu ge bakal katempo kakotoran dina hirup. Pangajian mineng jeung dulur teu akur, pangajian mineng jeung tatangga pasea, pangajian mineng kasalaki pepolotot, pangajian mineng kabatur tudang tuding, ngaji nu mana nu rek disebut alus lamun hate henteu alus. Geus rada naek kasaliniran gitu. Salat alus kudu bareng jeung hate nu alus, bubar salat ge bakal katempo akhlak salat nu sabenerna. Akhlak salat hiji kudu tungkul, eueuh nu salat culang cileung bawa kana alam hirup, salat teh tungkul, maka tungkul artina tawado, teu saeutik ai keur salat tungkul bubar salat jadi dangah. Leungit katawadoan saenggeus salat. 2. Salat teh bacaanana alus, wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawati jeung sajabana. Alus bacaan salat, cantang tu alus ucapan saenggeus salat. Maka jalma anu boga ilmu dina bab salat lain sakadar syarat jeung rukun salat, tapi bacaan salat alus, ucapan ge kudu tetep dina kaalusan. Itulah akhlak jalma nu sok salat. Kanyataan mah bacaan salat alus tapi tatangga nyeri hate ku bibir urang, dulur nyeri hate ku dulur urang, berarti lamun kitu karek alus bacaan salat, can alus ucapan saenggeus salat. Bangga geura aremutan. Da ceramah kieu mah pikiraneun atuh. Matak ungeuk sararea, heueuh bener. Padahal nu ngaran hirup mah Allah mah kabehna ge deuk nyalametkeun manusia. Sangsara maka sabar salamet, beunghar bageur salamet. Jadi lamun jelema cilaka sangsara sombong ku kasangsaraan, beunghar adigung ku kabeungharan, cilaka. Matak cilaka jeung salametna manusia gumantung eusi hate nu sabenerna. Bener ya Pak? Maca Quran alus barang jeung hate nu alus, isuk ge bakal katempo akhlak Quran nu sanyana. Batur teu bisa maca Quran tapi batur nurutan kana akhlak urang, dabongan akhlak urang hulu ku hul Quran. Akhlak urang persis saperti akhlakna Quran. Hese nepi ka dinya teh. Nana gerhana ge wallahu alam. Kuring tadi nyarita kudunya ka yatim, nyaah ka miskin, nu susah talang, nu bingung tulung, tinggal coba we peuting ieu. Ceuk RW teh HD eta ceramah ka harti terus. Bener urang teh kudunya ka sasama, ayeuna mah kieu we ide teh da sidi karek apal ayeuna. Ceuk ustad keneh kudunya ka fakir jeung miskin, amplop moal dibikeun. Dek dibagikeun we ka fakir miskin, da eta mah kuring ngagebeg harita keneh atuh. Kumaha ceuk kuring RW tong kitu. Heupan ceuk salira kudunya ka yatim, kudunya ka miskin, berarti salira nu kudu nyontohan eta mah ceramah. Berarti simpulkeun ku ibu bapak, sahebat-hebatna kuring ieu ceramah karek bibirna can nepi kana hatena. Matak tong popolotot ka batur bab ilmu teh teu kudu ditampa ku batur bab ilmu teh, hakikatna mah ku awak sorangan ge ilmu teh geus ditarolak Pak. Da bapak ge sok nolak ilmu bapak sorangan. Nyaraho kabeh ge salat tepat waktu teh alus, geuning datang mah akhir waktu. Nya ilmu teh boro-boro mah ku batur, ku awak sorangan ge geus ditolak. Bener. Nyaho di akhirat teh anu matak jadi oncor teh ku maca Quran, tapi nah ngagugulung HP 3 jam nepi ka belel sanggup, da maca Yasin mah jug heuai atuh. Berarti kanyaho eta teh karek sebatas biwirna, can katempo dina eusi hate nu sabenerna. Matak pek ti ayeuna geradang danan eusi hate, da sagelis-gelisna ibu anger ku teri ge eleh. Teri bangke 25.000. Nu panggelisna di dieu maot teuneun di pasar moal aya nu meuli. Harga diri manusia lainna bajuna,
harga diri manusia lain aya dina elmuna, harga diri manusia lainna pangkatna, lainna jabatanana, lainna kakayaanana, harga diri manusia gumantung eusi hate nu sabenerna. Rambut gondrong bukan pembohong, leuwih alus daripada make jas di dasi ari aspal di lebok. Berarti cangkangna alus, hatena mah garong. Well, hirup naon nu kudu dipikalegeg. Ibu gelis, nah nu ibu lain pamere ti Allah. Dalamun bener megelis nu ibu tolak atuh datang kolot teh. Geuning teu bisa. Wedak anu bareto dipake ayeuna baheula alus, pan ayeuna mah anger. Kitu we, padahal wedakna anger eta keneh. Lipstik anu baheula dipake nepi ka ayeuna, baheula mah nepi ka alus, pan ayeuna mah kitu we. Berarti gelis lain nu ibu. Mata budak ABG 18 tahun rada gumelis, maklum da boga modal, gelis. Ngan lamun nini gumelis hayang dicekek gitu. Geus eueuh modalna Pak. Geus dicabut ku Allah modal gelisna, deuk naon nu dianggap kagelisan. Mata keur nu geus kolot ulah gumelis teuing. Ieu mah datang kuring, Pak Ustad sareng ngeo teh sudi. Riweuh. Nah, da urang ge nempo umur atuh. Mata kerada ngadilak teh, ih amit-amit cik urang. Mun budak ABG nyebut sarangeo rada meujeul. Ieu geus kolot Pak Ustad I love you, mun teh sudi ngadengen ge. Geus eueuh modal ibu teh geus dicabut ku Allah. Mana bukti? Ragap awak ibu masing-masing. Baheula ibu teh geulis 30 ka handap, 30 ka luhur mah geus leungit eta geulis. Boga budak hiji gumelis, 2 cementil, 3 pakusut, 4 abut-abutan, 5 pudeg-deg awak ngabekahan, kasur nomor hiji beaku sorangan, salaki manalakop kana tabeng dameotan. Balenyeng ka kantor desa ngayakeun senam 2 tahun, lain kalah kabeuki langsing, kalah kabeuki meber. Nah, nusok senam sagala di dahar, goyobod, comro, misro, liliwetan, ongkoh. Tempo salaki meotan jeung ngabegangan, mikiran hutang urut goyobod. Geus moal bisa dirobah ku Allah, geus dicabut kagelisanana. Bapak baheula gede tanaga, ayeuna mah sok Pak hampura geus dicabut tanaga bapak, ukur nafsu anu badag hampura disigeng ku budak pemuda ge ngagodebag. Matak nu geus kolot mah kudu geus rada mikir, lain mikiran nafsu wae, geura pikiran tu alam akhirat. Bener. Umur 50 kaditu lamun meureup, yeuh kuring mah 40, meureup cicing. Coba nu 50 kaditu lamun dipeureupeun ngadegdeg, Pak. Naon maksudna eta teh? Geura lepaskeun urusan dunia, geura cokot urusan akhirat, ulah dikekeubeuk wae nepi ka engke. Bener. Panon kuring mah cekas keneh ibu. Coba bapak nu yuswa 60 geus rada ruam. Naon maksudna? Bentakeun kana akhirat, geura tutup kana urusan dunia. Nah, sakedeung deui ge urang teh leungit eueuh ti alam dunia. Naon rek dibanggakeun, hirup sakadar disebut batur. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, teu sararudi. Nah, sieun teu akur jeung pagawean. Hanas ku batur disebut ustad, ai pagawean pasea, na kudu kitu ari ustad. Leungit tina pagawean kaustadan. Ustad, kiai, ajengan, naon tugasna? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baru sampean ladang tahajud, urang ngacung yuk. Urang nu disebut ustad teh mun baru sampean kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Ternyata urang teh ukur disebut eusi nama wallahu alam. Bener. Disebut ustad, disebut kiai, disebut ulama, ngadon era dina diri. Naha kuring leuwih nyaho saha nana gerhana sabenerna eceuk hate kuring. Mun batur nyebut jujur, kuring seuri, naon make jeung seuri, batur nyebut jujur bisa jadi nempo cangkangna eusina mah da bohongna keur ditutupan ku Allah. Aduh, genah ya ceramah ilmu nu ungeuk euy. Ibu disebut soleh, lain ibu nu soleh, tapi Allah nutupan kesalahan ibu.
Berarti ibu nu leuwih apal kana diri ibu. Matak tong sok nyahwanan kana kasalahan batur, da ibu ge boga salah anu akur jeung batur. Weh. Nya disebut ustad, disebut kiai, nabi ngawariskeun ilmu bageur. Ya Rasul, aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasul, aya lauk disayeur dibikeun. Nana gerhana boga jam tangan, pentah ku ibu dibikeun moal. Ieu teh keur ngomongkeun alus hate. Nah, nepi ka suudon wae. Deuk nepi ka iraha kitu hirup. Tapi da ibu ge boga barang anu alus dipentak ku kuring, deuk dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Mana warasatul anbiya teh mana? Can katempo, can kapigawe, matak urang disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, hampura karek sesebutan cangkangna eusina mah cantang tu. Cantang tu ahli maksiat ka neraka, cantang tu ahli ibadah bakal ka surga. Cicing, rada hese nerangkeun nu kieu teh. Cantang tu ahli ibadah ka surga, cantang tu ahli maksiat ka neraka. Nah, lamun ahli ibadah bakal ka surga, iblis leuwih ibadah matan urang. Ahli tahajud, ahli duha, ahli Quran, 70% ilmu Allah aya di iblis, sabab iblis deket jeung Allah. Tapi naha ku Allah dikutuk lantaran leungit pahala ibadahna, lantaran hiji sombong sifatna. Urang tahajud mumul, duha hanteu, kana Quran teu muka. Mun kana Facebook heueuh, pangajian ai daek, ai sombong ti bareto, boa-boa iblis teh ieu guruna. Bener teh, Pak? Lamun ahli ibadah bakal ka surga, iblis pangheulana ka surga, tapi naha henteu, hiji panyakitna beak pahalana ku kasombongan dirina. Cicing, ahli maksiat cantang tu ka neraka. Dosa doraka anu puluhan tahun katukang bisa leungit eta dosa kunaon tubu illallah taubatan nasuha. Hei manusia geura tobat ka kami nyiptakeun sawarga teh keur aranjeun nu daek tobat. Ku tobat eta dosa bakal beak, tapi ku sombong pahala bakal beak, mangga emutan. Matak nu teu datang tong diomongkeun. Kunaon batur teu kabita ku ibu, da ibu teu pikabitaeun. Kunaon batur mung ditiung, bisa jadi nu ditiung can nemongkeun sifat pikabitaeun anu henteu. Kunaon batur mung ka masjid, panon teh tong loba nyalahkeun batur, salahkeun mah awak urang. Kunaon batur teu kabita ka masjid, boa-boa urang nu salah, leket ka masjid tapi pasea wae, berarti eueuh pikabitaeun batur. Keur naon make jeung nyalahkeun batur? Kesalahan hakikatna ayana awak urang masing-masing. Bener? Otakna nagerahana ge lamun teu pati dihargaan moal nyalahkeun ibu. Nah, urang we salahkeun. Baju kieu, calana kieu, pan lamun diudeng digamis di sorban mah atuh jelema teh ngahargaan wilujeng sumping al mukarrom, nyungkeun piduana kangopun anak. Nah, da urang mah karek nolol tina mobil. Well, kuat eueuh nu salamualaikum. Nabi nyalampeurkeun ka ditu abdi keur gek calik menta doa da lain naon marenta dipoto. Keun da eta mah hanya sebatas cangkangna tapi eusieuna mah sarua. Lamun hate berpenyakit, hate anu kotor hampura. Moal pernah asup segala rupa perkara, gelas di jerona aya ti kotok, deuk cai naon wae ka asup madu nu pangmahalna, moal aya jelema nginum sabab di jerona aya ti kotok. Awak urang teh ibarat gelas, Pak. Lamun hate kotor, deuk ilmu ti saha wae ge moal bisa ditarima. Nah, hate kotor ngarasa aing pangbisana, sifat iblis aya dina dirina, sombong disebutna. Well. Bener ya? Matak nu ngaran ilmu tong waka jauh-jauh teuing luhur-luhur teuing bisi teu ka udag. Hayam we geura sok. Da ibu teh ngaran jeung hayam, duh, awak ibu teh eleh ku hayam. Bulu hayam jadi kok, dagingna sumber gizi, endogna sumber vitamin, ti kotokna eukeur aduk, tulangna seblak tulang. Kabeh tina hayam naon nu teu manfaat. Ayeuna balikeun kana awak ibu. Enjing-enjing ibu ngenog.
tenen di warung batur bangkrut warungna eleh urang ku hayam bener eleh urang ku hayam bisa terpercaya ya anjing kali-kali urang ngareneng jeung anjing entong aya diusap mah degeuleuh ngan toong elmuna urang jeung anjing teh kadang-kadang urang teh eleh ku anjing palebah mana sanajis baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh tapi najis baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantel awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur oh ungok matak wayahna bubar ti dia panggih jeung anjing punten pun guru gitu. Guguru mah tong luhur-luhur teuing Pak urang kabeh komo santri katalar sapinah jurumiyah sulam topek taijan mantek maani bayan balago tong wara sombong pertanyaanana hiji parantos kapigawe sakitu pirage Quran katalar hadis kaaji ilmu tafsir molotok sampel pertanyaanana parantos kapigawe jawabanana acan lamun acan tong popoloto teuing ka batur sabab batur lain butuh hafalan tapi batur butuh pengamalan Allah nya cekuring ge naon rek dilegegeun coba naon rek dilegegeun di luhur aya pejabat disebut pejabat lantaran dicoblos rakyat jaradi pejabat eueuh rakyat nyarek mingpin cucungu mata kamari baligo pabadag-badag kampanye di edan-edan di nya-nya ngolo-ngolo rakyat datang ka ditu ejeung ka dieu tungguan geus jadi biheung datang deui kadang-kadang jabatanana pamereti rakyat geus jadi mah kade ulah sok mopohokeun rakyat sabab pejabat jadina lantaran ayana rakyat eueuh rakyat moal mungkin jadi pejabat matak hirup teh geuning urang gede teh karena nu leutik matak geus gede kudu loba nuhun ka jelema leutik jadi pejabat teh karena dicoblos rakyat matak geus jara di pejabat kudu loba nuhun kanu jadi rakyat bener ya Bu naon urang dipikalegeg sok hirup manusia teh sampurna ibarat rokok wah anu sampurna Pak kadang-kadang nu ngaran ilmu teh wah ancrubkeun ieu curug kana lautan angkat sakeclak cai nu aya dina curug tah eta teh ilmu Allah di alam dunia nu dibagikeun ka sararea parem listrik benerkeun ku kuring ngadon ka setrum matak bagian listrik bieu geuning paremna atuh nu ngaos pun lanceuk Pak Ustad Iim parem listrik teu wala kaya bieu jempling we nah sabab teu apal ilmu kelistrikan bener ya heeh berarti Allah teh nitah kapapada manusia pek silih hargaan dina ilmu sewang-sewangan Bapak polisi boga ilmu boga di bidang kepolisian waweg daweg disiplin tinggi sorana badag nah apaan polisi mah tugasna ge newak penjahat maknya newak penjahat tewak maknya teuing pasti nage dihoak angkat tangan sieun jelema kabeh nagara boga wibawa karena aya TNI jeung polisi Pak nagara leungit wibawa lamun TNI jeung polisi leungit di alam negeri ieu matak Bapak polisi jeung TNI berarti boga ilmu di bidang eta kukuring penjahat ditewak ngadon dikadek urang matak urusan penjahat mah mangga nyangakeun abdi mah moal deuk pipilueun nah apaan simbolna ge maung Pak TNI jeung polisi teh simbolna ge maung ning aya bahasa Sunda mau ngamuk gajah meta jadi lamun poe ieu penting ieu aya mau ngamuk gajah meta keun aya bagianana mangga kuduaan urang mah urang balik ibu matak entong polontong teuing urang mah rakyat biasa maka jeung siap oi urang perang sing ari bapak bisanya kelan bedil henteu aya rek init ka Palestina dek lempang nepi ka dayeuh kolot ge paeh atuh tong sok nekat dihirup teh nah lain tugas urang
Bener. Maka Bapak polisi boga aturan tertentu. Catur prasetya. Leres Pak? Untung bener. Lamun Bapak TNI Sabta Marga. Alah untung deui bener. Lamun salah pibahayaeun. Eta aturan dakwah ku cara ngajaga keamanan negara. Para ustad moal bisa komplit hirup tong hohoak teuing tong popoloto teuing ka jelema nu salah teh naha balik kana diri urang ge bisa kieu teh hakikatna mah pernah hirup ngaco bareto da ibu ge baheula ayeuna ditiung teh pan baheula mah henteu matak ayeuna ibu geus bisa dijilbab batur henteu nama gejeung kudu ngewa kanu teu dijilbab bari eta teh laku lampah ibu baheula jiga si itu berarti ibu ngewa kanu teu jilbab sarua jeung ibu keur mukakeun kagorengan ibu waktu bareto. Bapak ge sarua. Bapak daek ka masjid, ayeuna tong popoloto teuing kanu teu ka masjid. Ka masjid atuh oi, nyieun tamu kalau ka jiga pasaran ngeusi antara nyieun daraek. Kumaha cek tatangga, aduh maneh ka masjid karek saminggu geus kitu maneh mah. Ulah coba-coba amal urang dijadikan kasombongan, iblis ge ahli ibadah leungit pahalana ku kasombongan. Hartos. Jadi lamun kitu ku ilmu teh pek silih hargaan. Matak ilmu cicing dina 3, qalbi, qauli, fi'li. Qalbi hate, qauli ucapan, fi'li pagawean. Hate jelema nu boga ilmu leeh. Dihina tara ngalawan. Dipitnah mangsa bodoh, dituding ge mangsa bodoh, dikitu dikieu ge terserah. Nah, apan ilmu lain sakadar mikiran dunya, jelema nu boga ilmu mah hirupna geus nganyang ka ditu. Geus nganyang ka akhirat, Pak. Jelema nu boga ilmu mah dihina untung, dipitnah untung, dituding untung, diledek untung. Apan ceuk ilmuna keneh eta sorangan, jelema nu ngahina batur, maka doraka batur dibikeun ka jelema nu sok ngahina. Hakikatna amal ibadah jelema nu sok ngahina batur dibikeun ka jelema nu dihina. Ilmu teh nepi ka dinya atuh mikirna. Matak bahasa kuring mimiti teu mungkin jelema nu boga ilmu ngaledek batur. Nah, lebar pahala urang dibikeun ka batur edora ka batur dilegleg ku urang. Bener. Ibu ge ieu pangajian boga pahala ngan bisa batal kunaon ku ngomongkeun jelema nu teu pangajian. Benernya si eta deket-deket kuat tara datang si eta mah. Keur naon make jeung ngomong. Ngaran-ngaran ibadah mah ieu boa batur nu keur ibadah mah. Urang mah cantang tuh. Batur nu teu datang ka dieu nyangu masak salakina datang ceuk salaki mah naha teu ngaos bari deukeut can aya widi ti caroge teu meunang kaluar ti imah. Berpahala eta. Nu paling paur ieu tah. Matak seserian ge teu izin-izin acan ieu teh. Salaki ibu teh keur pepelengkingan dina kursi nungguan ibu. Sangu eueuh masak henteu, engke balik teh ditanya, "Ti mana?" Ibu teh juga langsung we ngahoak, "Pangaosan atuh." Aya naon? Atuh lain nyangu heula pan sidik ayah balik gawe. Ku sorangan we atuh nya naon maneh nyarek kana pangajian kafir saya teh belegung. Piraku ibadah nepi ka dinya, Pak. Batur nu teu datang ka dieu hampura ibadah gede, nyangu, masak, salakina datang, "Pak, ayeuna mah wios urang tuang we." Dekul barang dahar, geus barang dahar ngalah denan salakina kumaha we salak pamajikan ka salaki ibadah badag nu paling paur ieu. Jadi ibadah mah can bisa ditangtukeun ku logika urang. Urusan hate jeung urusan Allah lain urusan urang, Pak. Kahartos ieu teh. Lamun bener ibu ibadah babari, innallaha ma'ana. Ta eta ibadah mah. Saestuna jalma nu ibadah mah nu salawasna bareng jeung Allah. Teuing urang teu percaya da. Ieu pangajian bareng jeung Allah nyao ah. Ieu pangaosan jamaah tuh nu pika ribuan ieu jamaah nu datang. Nah bareng jeung Allah teuing. Isuk ayakeun deui pangajian deui nya. Tah nu ceramana kudu ustad urang dieu setempat. Mungkin teu jamaah ribuan kieu.
geus kajawab ku poe ieu ge berarti ibu datang ka dieu bapak datang ka dieu lain hate cicing jeung Allah jeung naon hayang panggih jeung ustad anu na TikTok. Secara teu sadar kuring adalah alat media keur ngamusrikeun jelema. Apakah nana gerhana jeung Allah teuing? Cobaan deui tahun hareup ulem tong dibayar datang moal geus suudon deui. Beuki lila ieu ceramah beuki daroraka jelema. Pan ieu teh keur ngomongkeun bersih hate, aduh teu neurak-neurak geuning. Lamun kuring ceramah tuluy teu dibayar, tuluy kuring teu datang, catat ku bapak, berarti kuring lain jeung Allah, jeung naon? Jeung duit. Hese jelema bareng jeung Allah teh. Bener. Matak lamun ibu hayang apal jeung Allah, geura tempo jelema nu boga sifat Allah. Cicing bar ada hese ieu mah. Nerangkeun kieu mah. Geura tempo jelema nu sifatna kaancikan sifat Allah. Naon ari sifat Allah? Rahman jeung Rahim. Welas asih sagelo-gelona urang, sabejad-bejadna urang, satebalik-tebalikna urang. Kekeh ku Allah mah teu dibukakeun kagorengan urang. Ditutupan tuluy-tuluyan. Bener Bu? Cing ieu urang. Lol budak tetangga dagang comro nongtot leho meuli moal. Ceuk urang ge. Nah mah kejeung moal meuli. Berarti ibu malalajo leho lain nempo comro. Nu didagangkeun adalah comro tapi naha nyebut geuleuh kana leho. Padahal eueuh comro digalo jeung leho. Na awak ibu aya kagorengan, na awak bapak aya kagorengan. Allah teu nempo kagorengan bapak, Allah teu nempo leho bapak, Allah teu nempo katebalegan bapak, tapi Allah manungguan dibikeun umur sangkan urang tara robat ka Gusti Allah. Laras Pak. Itulah Rahman Rahim. Matak lamun ibu kaancikan ku Rahman Rahim, welas asihna Allah bakal nyaahan asihan deudeuhan. Mikir ieu budak dagang comro notot leho sidik moal payuna ka dieu kasep emak boga duit ngan lain hayang comro eta we kabita ku polo bere 5.000 sing-sringkeun jang ka itu di WC sebreng-sebreng budak leungit lehona aya comrona jug dagang payu comrona lantaran leungit lehona. Itulah Allah keur aya dina dirina. Matak lamun ibu bapak hayang tepung jeung Allah babari gerateangan jelema anu ngabogaan sifatna Allah. Tayeuna urang pangajian ieu baroga sifat Allah nyao. Kuring ceramah boga sifat Allah nyao. Matak panon ieu ulah kudu ati-ati hirup. Entong satiap gelemreng jelema jog disebut soleh. Tong nyebut soleh kanu soleh. Tong nyebut alus kanu alus, tong nyebut hebat kanu hebat, tong nyebut hade kanu hade, dilarang ku agama itu. Nah, apan ibu ge disebut gelis, isukna jadi gumelis geuning. Bapak ge disebut bager, isukna jadi sok bager. Disebut daek, jadi sok daek. Aduh, 4:30 ke masjid. Daekan 4:30 di salat teh, da isukna teh jam 4 datangna teh. Kahartos maksud kuring. Jadi dina Islam mah B biasa teu kudu riweuh. Mata kuring disebut al-mukarram teu hararayang teh naon? B we. Al-mukarram nana gerhana meni asa riweuh. Al-mukarram. Al-mukarram palebah mana karek lalajo tina ceramahna, can lalajo eusi hate kuring nu sabenerna, can lalajo ahlak kuring nu sabenerna. Bener Bu? Lamun ibu lalajo kagorengan kuring, eusi hatena kuring, cantang tuh ibu nyebut al-mukarram, moal teh nyebut geus si bedul. Asli ya. Matak dina agama urang sing ngarepan ku bersih hate. Bangsat sekalipun bisa ka surga, nu salat sekalipun bisa ka neraka, cicing. Dan nerangkeunana hese atuh pa lamun teu ngarti bakal nganggap sesat ka kuring. Gelo ustad. Cinta nama kejeng gelo nya bangsat ka surga. Ayo nu salat ka neraka atuh eureun aing salat deuk ngabangsat we. Ta eta mah jegana pikiranana owah eta. Cicing. Wayahna nu tukang lamun teu ngarti nanyakeun kalau dihareup nya. Bangsat ka surga, nu salat ka neraka. Siap urang nyieun contoh. Ieu nu dipayun.
1 2 3 4 5 genep nu dipayun genepan Mbak. Ibu kabangsatan nu leungit adalah motor kapanggih dina CCTV bangsata teh nana gerhana jadi kuring teh nuhun tina nyebut Al Mukarram jug robah jug bangsat. Ibu leungit motor kapanggih dina CCTV ternyata motorna dipau ku kuring. Tanya ke bapak polisi, cek hukum perdata, hukum pidana, hukum adat, hukum agama. Nu kudu nyebut bangsat ka abdi iwal ibu. Nah apaan ibu nu kaleungitan kuring anu bangsatna cukup ibu nyebut bangsat ka kuring. Tapi nah kanyataan ieu tatangga ibu nu 5 bakal nyebut bangsat ka kuring bari kuring teu maling ti nu 5-an. Dek hukum mana nu diteangan? Engke ayana akhirat teh keur nganggeuskeun hukum dunya. Di dunya teu anggeus-anggeus, maka di akhirat bakal diberesan. Kusaha? Ku Allah nu Maha Adil. Aya anak kuring cek nu 5 anak bangsat. Mamajikan kuring uyuhan daek jeung bangsat. Termasuk 7 turunan kuring bakal diledek ku nu 5-an. Uyuhan we deukeut jeung bangsat. Heureun dunya teh Pak. Bener? Di dunya kuring terhina. Heureun alam dunya kaitu nyuduk kade nyuduk kabeh nyebutkeun bangsat. Tapi di akhirat kuring nu lega Gusti abdi nyaan abdi teh ngabangsat motor ti saha ti ibu ieu bener cek ibu cek Allah teh cek ieu teh nyaan Gusti geus dihukum ditewak ku polisi 2 tahun di penjara didenda we 600.000 geus cenah bebas ngan Gusti abdi can bebas jeung anu 5-an ieu. Nah, apaan ieu menyebut bangsat naon alasan ibu nyebut bangsat ka abdi bari abdi teu maling ti nu 5-an. Naon alasanana? Rek dibawa kana hukum mana Pak? Disebut bangsat teh kudu aya bukti kapaokanana jeung leungit barangna. Sedengkeun nu 5-an mah teu leungit naon-naon tapi ngomong geus. Gara bawa kana ilmu agama al fitnatu asyaddu minal qat. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Di akhirat ladang salat ibu, ladang zakat ibu, ladang pengajian ibu. Cek Allah bikeun ka bangsat, maka doraka maneh ngabangsat bikeun ka nu 5-an. Ternyata ditoong tina hakikat kalakuan urang teh nuding wae batur pinarakaeun kade naraka bisi balik ka awak urang. Aduh. Benernya. Keheul. Batak nu ngaran hirup mah cangkang jeung eusi kudu akur. Ulah ari cangkang gitu aya eusi ka mana karep kalayar beurit teh sugana. Kalayar beurit eucai beureum pika bitaeun di dahar mah racun geuning. Tuluy ka dongdong lemes luarna rumet eusina. Ternyata nu ngaran ilmu teh kapanggih Pak tina awak urang ge jadi ilmu. Maka lamun ibu hayang papanggih jeung jelema nu boga ilmu, geura toong eusi hatena, leah hatena, geura toong ucapanana tara nyigeng batur, geura tempo perbuatanana teu boleh tawado ka batur. Tawado artina batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih berilmu batan urang, saingga jelema nu tawado teu ngarep-ngarep dihargaan ku batur tapi dirina berusaha ngahargaan batur. Lain pendapat kuring eta teh Umar bin Khattab. Lamun anjeun dina riungan anggap batur anu alus tanu goreng urang sorangan, batur anu bager nu pedit urang sorangan, batur nu pinter nu bodoh urang sorangan. Umar bin Khattab nu ngomongna ge lainna gerhana. Tapi keur praktek mah susah anger. So aing boga ilmu hayang we dihargaan tina leumpang ge geus legeg atuh geus dikieukeun. Aduh, jiga nu bisulna kelek sia tah mah. Keur naon seperti kitu. Bener ya. Mangka hakikat ilmu pek ibu dialajar dina ilmu sehingga ibu bakal panggih jeung nu ngaran cinta sejati nu sabenerna. Salaki ka ibu, ibu ka salaki, beuh eueuh cinta sejati. Ibu dipasihan tuang ku caroge, baju ku caroge, imah ku caroge, geulang ti caroge. Nu kitu cinta sejati acan tangtu. Da cinta sejati mah bareng di dunia hayang bareng nepi ka alam akhirat. Teangan salaki ibu lamun ibu kaberengan salat subuh langsung ngagugahkeun ka lain bijaksana sun keningna cek ibu teh aya naon ayah
kumaha cek salaki geura netepan lain bapa ngahalangan kana tibrana kulem nganetepan heula itulah nu ngaran cinta sejati aya nu kitu can menang cinta sejati karek mikiran dunya imah pageuh baju weuteuh daar seubeuh kongkorong boga gaya urusan akhirat mah mangga nyangakeun bapa can nalingakeun bener aduh rajeun dicontohan atuh da ieuna deui salaki nyontohan salat berjamaah wiridan di lila subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah kumaha cik pamajikan so ustad heubeul berat pak situ percaya dakul salaki ngadoa nyontohan pamajikan ya Allah paparin abdi istri solihah nah da jeung langsung peletuk teh kos nu manehna geus soleh wae boro-boro ngajak umat boro-boro ngajak batur geura ajak pamajikan bapa sorangan inna min ajwajikum wa auladukum fitnah kadang-kadang nu jadi musuh nu sabenerna lain batur lain dulur lain tatangga lain baraya tah nu sare jeung bapa bener ibu eueuh cinta sejati teh hese ieu ge ka salaki beh anger salaki maot mah nu milu geuning sugan salaki maot ibu garo singsat bebe abdi bade jeung saha ngiring we ka alam kubur keung di alam dunya ningang ka Pak RW eni atuh jug langsung dijejak bobokongna jug deuk milu mah ka itu geblus teh kana jero kubur da langsung harita keneh roroesan atuh pas ditanya teh lain deuk milu nyakar harita keneh teh tong sok ngawararadul pek teangan ilmu nu sajati sehingga ibu bakal apal cinta sejati teh di mana ayana dina tilu rupa cicing na tilu rupa hiji Allah ka makhluk dua nabi ka umat tilu inung bapa ka anak sakitu-kituna cinta sejati Allah ka makhluk nabi ka umat inung bapa ka anak gerateangan nu tilu rupa sawarga geus dibukakeun cinta sejati mah Allah ka makhluk sagoreng-gorengna ibu ku Allah teu ditemrakeun ka gorengan ibu ditutupan we ku Allah mah coba lamun ieu dibukakeun ku Allah aibna saha baheula nu pasarung-sarung jeung lalaki keur lalajo calung teh tah ieu oge sarua bapak-bapak ge saha baheula nu nolol tina jandela imah rana rek dipeletok ku hacip teh tah ku Allah ditutupan kalakuan urang ku Allah ditutupan katebalegan urang lain kudu jongjon teuing lain geuwat istighfaran fungsina istighfar astagfirullahaladzim fungsina dua hiji menta aib ditutupan dua menta dosa dileungitkeun sarakah nu ngaran manusia ku istighfar tapi da janji Allah setiap manusia istighfar dua rupa kauntungan aibna ditutupan dosana dihampura pek al istighfar nabi teu boga dosa istighfarna sapoe 100 kali ieu laloba dosa istighfar nepi ka hese bener pak kade da ya mah tuh beuti atuh beutina ya lain kembang deui beuti abdi ngomong teh habeun istighfar jiga nu heueuh astagfirullahaladzim otak ka mana pagawean ka mana cik keneh eta salat astagfirullahaladzim bubar salat ti mana mang salat atuh teu cara maneh yai itu gerak kumaha teh istighfar teh kahartosnya beuti cek abdi ge keheul da ngadoa urang jeung ngabodor tuh bapak ge ngadoa jiga nu nya ya Allah paparin abdi kasayan dunya akhirat bener teh ibu ngadoa ya Allah paparin abdi kasayan dunya akhirat bener teh penting dunya penting akhirat penting dunya teu mungkin aya akhirat lamun eueuh dunya apan robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adza eta geuning dunya heula
Matak cek kuring mah penting dunya Pak. Dunya mah dibikeun sagala-gala, sarana keur sujud tarang, sarana keur sedekah harta, sarana ka masjid ieu dijieun. Tinggal gerajarian kahadean, tah akhirat mah tempatna menang kahadean. Di dunia nyieun kahadean, akhirat Allah nu boga kahadean dibikeun ka manusia. Setiap jelema nu nyieun kahadean di dunia. Matak pertanyaan anak, hayang cek ibu teh geuning kasayan dunia akhirat. Pertanyaan anak, geus nyarieun acan. Nya da engke atuh engke we di akhirat. Akhirat mah lain tempat nyieun, akhirat mah tempat panen. Hartos Pak. Mukujung. Tah, ini jawaban anak. Mun bener ibu hayang kahadean. Karek kecik keneh ngadoa ya Allah paparin abdi kasayan. Kurumui teh tatangga bari ceurik. Assalamualaikum. Cek ibu teh waalaikumsalam. Keur wiridan heula. Hiji geus nganyerikeun. Kulutrak aya naon? Ngaganggu subuh-subuh geus datang ka dieu. Jeung bari ceurik di kunaon teh? Budak edek ulangan poe ayeuna kudu mawa duit luhurna 700.000 susuganan di maneh aya beletuk teh eta ngomongna horoream zaman kiwari kana uslak eclok bari seuri kana mayar mah pabaeud-baeud hoream aya nama kieu we kamari teh ngaliwat ka imah RT aya riungan aya opatan kurang hiji anggotana dipingpin kudu make saragam kaluhur bodas ka handap hideung bawa motor beat geuning asup kana ganggang ngan maneh kudu daek nyieun perjanjian bari narangtung aku bersumpah dan berjanji lamun tina hiji teu kabayar nu opat kudu mangmayarkeun tanggung renteng tah kadinya weh Bang Emok batal hayang kahadean dunya akhirat tapi batur dikusrukeun kana jurang kahinaan matak cek kuring ge ngadoa teh urang mah jiga ngabodor. Bapak, ya Allah paparin abdi kasayan dunia jeung akhirat luhur eta eusi doa. Jawabanana Allah akhirat, dunia mah urang. Jadi lamun ibu jeung bapak hayang kasalametan dunia jeung akhirat, melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi goreng. Di akhirat jadi hade, lamun di dunia pepelakanana hade. Lamun bener bapak hayang kasalametan, jaga panon tong pepelotot, jaga ceuli tong resep gosip, jaga bibir tong ngocobrot ngomongkeun batur, jaga lengkah tong kana salah. Akhirat kuma Allah, tapi dunia ibu nu nangtukeun. Well. Kahartos ieu teh. Cekas gitu. Ya cukurang. Ai tadi mah pan hayang kahadean dunia akhirat. Parantos migawe engke we di akhirat. Engke mah lain tempat nyieun. Engke mah di akhirat mah metik. Melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, melak hade jadi hade, melak goreng jadi goreng. Ngan awas. Bapak nyieun imah teh keur anak pamajikan, tapi cak-cak jeung beurit bakal milu hirup. Awas, ibu melak cabe, tapi aya nu teu dipelak bakal jadi jukut. Jadi panyakitnya lain di batur, matak ibu dek perang tong jeung batur, gerak perang jeung awak sorangan. Mun boga duit hayang jakat cek hate lebar, perang jeung awak. Oh, siapa kitu? Si pedit, si kumat mereka hese, sok carekan awak ibu daripada dicarekan ku Ustad Amak, mending nyarekan sorangan. Oh, nyapa jelema nu kitu nya. Nah, sabab urang mah lalajonna karek cangkang. Karek dunya, ibu dihina nyeri hate. Dituding nyeri hate. Diledek nyeri hate. Kacape-cape. Dihina nyeri hate. Keur mah batur ngahina kata mah nyeri hate, isukna setruk ibu teh. Coba nganyang kana poe pageto cekolot ge artina jelema nu boga ilmu mah geus nganyang ka alam akhirat dihina diledek dicaci dimaki enjoy kalem naha janji Allah di akhirat dimulyakeun lantaran hinaan batur tapi sabalikna jelema nu ngahina dihinakeun di akhirat lantaran ngahina batur. Well. Nya Pak, matak beruntung keur jelema nu sok dihina naha akhirat ngan teuing aya hate nepi ka dinya. Hese ibu eusina mah da teuing urang teh subhanallah dina biwir nah hate mah tak lain alhamdulillah dina biwir nah hate mah lain Allahu akbar dina biwir nah hate mah lain la ilaha illallah dina biwir nah hate mah lain
Gerayu urang buka subhanallah maha suci Gusti. Nah teu era ari bibir ngomongkeun subhanallah ari hate kotor dikukut. Ongkoh subhanallah ai batur nyen gedong nyeri hulu. Ongkoh subhanallah batur meuli kongkoreng deh menang anyuk. Ongkoh subhanallah batur meuli motor ratug angen. Ongkoh subhanallah batur meuli mobil kalah ibu ka rumah sakit. Ongkoh subhanallah batur meuli tanah paeh weh. Mana subhanallah nu bisa nyalametkeun teh? Subhanallah nu bisa nyalametkeun teh lamun bareng jeung eusi hate. Subhanallah pek ucapkeun sebagai dzikir, hate asupkeun kana bahasa subhanallah. Matak cek guru kuring geus macana naon teh tumerepkeun, sumerepkeun, larapkeun. Tumerep, sumerep, larap. Tumerep kana dirina, sumerep kana rasana, ngalarap dina pagaweanana. Teuing Pak. Subhanallah maha suci Gusti Allah. Bebaskeun ieu hate tina syirik, pidik, jahil, kaniaya, istren, panastren, dudupak, rurumpak, tekaukan, cugukan, punungan, panas baranan, kakara subhanallah aya dina hate urang. Geus nepi ka dinya. Geus sarua. Anger urang oge keheul wae. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Geuning dek tahajud nyeun status OTW tahajud. Ongkoh alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan judul lagi sadaya jama Pak umum segala puji anu Allah berarti manusia teu boga hak pikeun dipuji tapi naha urang segala praktek segala rupa teu boleh hayang pamuji wae batur. Eueuh nu nanya geus ngomong eta mah peuting tahajud kuat asa husu kumaha sia. Benernya ahli ibadah jeung ahli sodakoh jigah abdi mah harta teh teu kurang kumaha maneh. Teu perlu dibeja-beja ka jelema. Berarti ibu teh geus ngangkat jelema eta jadi malaikat keur nyatetkeun pagawean ibu. Padahal Allah geus ngutus 2 malaikat Raqib jeung Atid. Tugasna nyatet amal ibu, amal kuring, goreng ibu, goreng kuring, manusia naha repot neangan kasalahan batur. Ku malaikat geus dicatet. Nama ke jeung riweuh. Bener. Yo batur tuh pengajian omongkeun. Komo Rabbul Alamin mah berat. Tong kesiniran nya. Rob gerak taroskeun ka pun lanceuk. Pak Ustaz Iim. Naon Rob teh? Nu ngadidik, nu ngatik, nu ngajaga, nu ngariksa, anu nyipta. Ibu diciptakeun ku Gusti Allah. Kalayan sampurna nage disampurnakeun ku Gusti. Berarti lamun ibu diciptakeun ku Allah, kasampurnaan geus dibikeun ku Allah, tong sok hayang ngarobah. Irung pegek bae. Teu kudu dicapit hayang mancung-mancung riweuh. Bulu panon geus alus, tong make jeung ditamal hayang dipanjangan. Riweuh balik ti dieu ti kusruk kana susukan. Apan urang narima kana kasampurnaan? Berarti alhamdulillahi rabbil alamin. Gedong boga, sawah lega, can jadi alhamdulillah. Lamun teu praktek dina gawe, alhamdulillah abdi mah gedong boga, sawah lega, mobil aya. Eta mah can jadi alhamdulillah. Lamun jalma geus katempo gawe alhamdulillah, lain sakadar eta. Nalika kades mere BLT, ibu tolak, punten Pak Kades, moal narima kana BLT. Emak mah gedong boga, sawah lega, budak juga lah, usaha eukeur, pangmikeun ka rakyat nu leutik tuh si miskin tuh si yatim kakara buntelan alhamdulillah ngawujud dina dirina katempo dina awakna pan eueuh nu kitu teh anger we kajian gedong boga sawah lega RT teu mere teh RT gelo RW edan cing teh kunaon ibu geuleuh aing mah cenah kasih RW eta pecat gara isuk mah cing teh kunaon nyarekan RW batur menang BLT aing henteu pan cing teh ibu mah gedong ge boga da teu lamotan gitu. Mana alhamdulillah teh matak nu hese mah gawe Pak bener komo Allahu Akbar Allahu Akbar teh Allah nu Maha Agung berarti nu Maha Agung teh Gusti berarti urang mah lemah nah itu mungkin sok sombong kasombongan memilik Allah direbut ku urang naon nu sok disombongkeun harta boga kongkorong oge ini rujit lempang, dongko, wayah kieu, hareudang, nyamper pengajian, gelang badag, hayu urang ngaos,
aral. Mana Allahu Akbar teh? Padahal mah ibu teu sadar, gedong boga, sawah lega, beunghar euker, tuluy sombong, eta nu matak ngakibatkeun manusia ditolak ibadah teh ku kasombongan. Cing bapak, lamun bapak barang bere ka tetangga, tetangga ngahina bapak, deuk mere deui moal. Sarwana. Tinggal kuring teh jeung Pak Ustad Iim. Pak Ustad Iim jeung kuring ditanya, lamunana gerhana barang bere ka tetangga, tetangga ngaledek kuring, deuk mere deui. Euy. Dijawab suudon deui. Odok atuh level ustad nyapanya leha teh odok ngantungwan jarak saminggu lamun si eta ongkek getih kalau mah sakit berarti kurang duaan di endrin pas eta teh boro-boro ibu boro-boro bapak kuring ge hanya sebatas ucapan Pak jauh teu sapersen acan urang miconto Kangjeng Nabi teh matak tong asa aing pangyunahna jauh teuing bener maot Kangjeng Nabi Muhammad Abu Bakar tampil Aisyah naon nu sok dipigawe ku Nabi geus subuh deuk subuh masihan tuangeun ka saha ka Yahudi anu lolong kadiekeun rotina Abu Bakar amek si ieu nu sok ngaledek Nabi kuring teh di tepungan langsung pan lapar nya buka baham wawalkeun sakaligus lep atuh pugu ongkek kumaha ceuk Yahudi nu lolong Aisyah saha nah hama kejeng nanya nu biasa mah lain kitu ditatap diusap ditanya heula lamun lapar kakar diwawalkeun ieu mah janji geblus we teuing kumaha ceuk Abu Bakar kuring lain anu biasa nah ka mana nu biasa maot ceurik harita keneh saha eta Muhammad asa berang-berang dibaledog ku guludug Abu Bakar anterkeun kuring ka kuburan Nabi deuk naon kuring deuk asup Islam ayeuna keneh lolong Yahudi asup Islam ku naon ku akhlak paingan batur mung pangajian cek kuring geus ieu pi ka taun Yahudi lolong teu nempo Yahudi lolong teu nempo tapi kabita ku Islam ku akhlak padahal Nabi teu ngomongkeun bahwa kuring teh adalah Muhammad kerennya tinggal nanya ibu batur teu pengajian aya kabita ku ibu hekunaon tah batur teu kabita teh padahal batur mah beunta lain lolong deui batur mah Islam sarua tapi naha Islam bari beunta teu kabita ku urang da teu katempo kaalusan urang atuh Pak itu mah Yahudi lolong tapi nempo kaalusan Kangjeng Nabi kunaon akhlak ta eta we ladang muludan teh nah harulang da cing atuh nu kadua sugan cinta sejati teh urang teh miconto Nabi salian teh shalawat teh urang ge kudu praktek ilmu kahirupan Nabi cing nu kadua sugan kayaknya sugan ada pesimis aduh asli pesimis bener pesimis teuing Pak ayo atuh bisi nganggap abdi suudon mah hayu urang buktikeun atuh yuk Nabi teh indit ka masjid subuh tuluy ngadoa nah da jeung ngajarete anu gigireun Nabi teh cerete balik isukna Nabi ngadoa cerete balik cing Pak lamun Pak Iim jadi imam pas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad cerete balik kira-kira urang deuk kumaha tah Pak si eta geuleuh kunaon ka aing moal teu kitu urang mah Pak Nabi mah henteu geus saminggu kitu peta digarawan ka dieu aya naon ya Rasul naon nu jadi alasan anjeun embung didoakeun ku kami sanes kitu ya Rasul aya naon atuh aya naon kami teh gura-giru balik teh matak lamun anjeun maca ayat anu panjang kami sok teu ngeunah hate naha sok sieun kaberangan balik heuh kunaon sabab imah kami deket ejeng korma nu tatangga bari keur ngelai kana buruan kami lamun murag eta korma didahar ku anak kami ku kami budak dikorek dikaluarkeun deui kormana apik barang daharnya Pak jadi Nabi mah teh suudon jiga ibu ya gambaran kuring mun keur ngadoa jelema balik wae Aisyah kunaon mantuk wae
Kiai nu ngadoa teh dengeken teuing batur mah menta ka urang teh mah didoakeun embung moal teu kitu dan Nabi mah henteu kunaon make jeung embung didoakeun kami teh aya korma anu ngaroyom kaburuan sok ragrag subuh-subuh sok didahar ku anak kami hiji waktu pernah kadahar dicokel ku kami nepi ka ongkek deui eta anak kami digantian ku kami eta korma nah nyuruh ulung cai pano Nabi kumaha ceuk Nabi izinan kami deuk nepungan mangga ya Rasul ditanyakeun sabaraha ieu tangkal korma sagede kitu dibayar ku Nabi eta tah Nabi teh aya urang mun eta salat subuh batur balik wae tah kumaha tah kira-kira tah ieu ge ibu bisi rek balik abdi moal suudon jug bisi geus boga pangabutuh jeung salakina jug baralik kabeh atoh tinggal ngeusan we. Jadi agama dibawa ku Nabi mah jadi solusi, lain jadi masalah. Agama nu dibawa ku urang mah eueuh solusi, habene masalah. Bener tuh Pak? Dibeli ku Nabi mah tah. Tah ayeuna urang, lol Abu Bakar. Cek Abu Bakar teh ya Rasul di belah kulon teh aya randa anak 2. Terus karunya kahirupanana dulur eueuh, tatangga eueuh. Kumaha atuh? Cek Abu Bakar teh wios ku abdi bade dijamin kahirupanana deuk naon anjeun mere gandum we sapoe sakilo nah karek ge bebeja di ditu geus aya gandum 3 kilo ditanyakeun ti saha ieu gandum ti Ali ti Usman ti Umar padahal Abu Bakar karek bebeja tapi sahabat nu lain geus ngalakukeun cobaan ku Bapak amal eta picacapekeun Bapak polisi bebeja ka Bapak TNI euy aya randa di kulon terus deuk dijamin kahirupanana sapoe deuk dibere saleter beas kirim ku Bapak polisi sapoe saleter beas da isuk nanti Bapak polisi teh eureun nah dicakar ku istrina bener tuh Bu Ari Abu Bakar mah karek ge bebeja nganterkeun gandum di ditugas aya 3 kilo kabayang ku Bapak sapoe randa anak 2 menang gandum 4 kilo sataun jadi bos gandum ayeuna diurang lamun mah aya jalma nu praktek jiga kitu hampura paling kuat sapoe hiji paburantak rumah tangga kadua pamajikan teu narima sia geus beger deui katilu dulur ge cantang tu alus anggapanana karek ge jadi polisi geus der beger jeung rana anak 2 capek nyieun kahadean poe ayeuna teh Pak nah dituding batur kunaon zaman Nabi karek bebeja tapi sahabat geus praktek geus ngalakukeun hate balik deui bareresih kunaon ayeuna batur nyieun kahadean ku urang dituding hate pelaku lain nuding heueuh sok bilih bade nyobian cocabaan da moal tuju gujrud atuh Pak Ustad Iim ge lamun rek nyobaan ilmu eta biheung kuat Pak biheung kahiji ku pamajikan kadua ieu tah jamaah apan urang mah kepo wae kana urusan batur hayang nyaho kunaon nya Pak Ustad Iim sok kadinya wae oh jadi rana juk kitu we teh Watak segala amal ibadah balik kuncina adalah hate. Kartos Ibu. Watak sim kuring ge lain teh hayang barang bere karana teh. Sieun. Oream, sieun. Sieun dituding. Anger we. Kunaon atuh baheula nyieun kahadean bet naluturkeun kunaon ayeuna nyieun kahadean bet berat. Balik deui hate poe ayeuna aya musibah. Naon musibahna? Hasad jeung hasud batur nyieun hade teh dihasud boro-boro urusan hade batur beunghar ge dituding yeh moal teu menang nyegik nya cukurang batur beunghar ge dituding yeh moal teu menang nuyul teu baraleg hate urang dipikir-pikir ieu ge ieu pangajian disingeurepan ku hate kotor mah yeh nanaonan kikituan bener tuh Pak teuing teh rek nepi ka iraha eta hate tuh telo tah cing nu kaopat atuh tah tadi Bapak nyebut suudon kapraktekkeun ilmu nu bieu jadi lain suudon nyata yo timuruna beak atuh da ti mana
Epan ngadenge ceramah nana gerhana kamari geuning aya anak dua dijamin ku 1 kilo gandum, batur mah geuning menang 4 kilo gandum, satahun jadi bos gandum. Maneh nurutan kitu. Kawas nu geus bisa ngabeungharkeun ka pamajikan sia mah hirup teh da perang, Mbah. Jadi nyieun kahadean pe ayeuna hese lamun disingarapan ku hate kotor. Hese bisa teu percaya tah. Beratnya. Sing atuh nu katilu. Nabi ngariung di masjid. Cek Nabi teh Abu Bakar, kunaon si Fulan teu datang? Ya Rasul, udur. Harita keneh Nabi mah, urang longok. Saha di antara urang nu boga duit leuwih? Cek Usman, abdi, pan beunghar Usman, abdi. Kadiekeun. Dibikeun, dianteurkeun. Sabaraha poe anjeun gering, 3 poe geus ka dokter parantos, sabaraha beak 300, ku bahasa urang we 300. Kumaha cek Nabi, tah ku kami digantian. Naon nu karasa ieu dekul didoakeun, isukna teh jarek jeung ka masjid deui. Cing di masjid ieu. Aya anu teu ka masjid lantaran gering ngajerete teu bah harita keneh. Kunaon deui sia teh teu ka masjid? Hareeng, pira hareeng geus kedul deui sia teh mah. Jadi hate urang mah teuing kunaonnya dipikir-pikir. Bener. Leos Nabi ka masjid, di tengah jalan aya nyeblok ku tai onta. Cur rancucut. Balik deui ka rompokna, Siti Khadijah tumanya, "Ya Rasul, kunaon anjeun uih deui? Aya nu nyeblok." "Kunaon?" "Ku tai onta." Kumaha ceuk Siti Khadijah? "Ibak deui weh." Ku hararade eta hate salaki ibu tetulus ka masjid di tengah jalan anu nyeblok bebeja ka imah. Nah hate tulus ka masjid Kang, aya nu nyeblok ku saha? Ku para pemuda. Kumaha ceuk ibu? Tuh bedog kadek jelema kitu mah. Iya geuning provokatorna teh Pak. Kira-kira maneh eueuh kawani, nah ada urang teh deukeut jeung polisi, yuk urang susul jeung polisi. Ngadon kana pasea betul. Cek Nabi teh dekul ibak deui, init deui diseblok keneh. 3 balikan diseblok wae, ka 4 balikan Nabi cicing heula. Nah eueuh nu nyeblok. Cobaan Bapak aya nu nyeblok tungguan. Nah eueuh nu nyeblok. Beuh. Karek anu nyeblok mah turun galungan jeung aing. Urang mah 3 balikan, ka 4 Nabi cicing, datang ke masjid. Abu Bakar laporan, "Ya Rasul, kunaon anjeun telat?" "Telat? Teu bebejanya, Pak." Coba Bapak, lamun anu nyeblok datang ke masjid cek DKM, "Kunaon kamari telat?" Moal teh langsung calangap atuh da. "Aya nu nyeblok euy, ku para pemuda karang taruna." Kumaha cek DKM, "Aduh penghinaan, serang euy." Gelut di jalan. Teu baraleg hate urang dipikir-pikir. Nabi mah teu bebeja, jempe nyimpen rahasia. Beres salat Abu Bakar ngaharebos, "Ya Rasul aya nu udur." "Saha?" "Tuh bumina." Ternyata nu nyeblok. Kumaha ceuk Nabi? "Urang longok jeung doakeun." Aing. Urang longok jeung doakeun. Salaki ibu diseblok. Datang ke masjid, tuluy anu ngomong ka ibu, "Euy, nu nyeblok salaki maneh gering parna, moal teh jaipongan ibu." "Doraka teh aing teteh." Matak tong coba-coba. Jadi ai urang naon bedana tah? Hate, Pak. Urang longok, breng ngalongok atuh sa masjid kanu gering. Pas dilongok ngedegdeg gitu teh. Nah, geus nyeblok Nabi tuluy gering, tuluy dilongok. Meureun disangkan rek dendam. Kumaha ceuk Nabi? "Jempe. Tong dibeja-beja." Naon nu karasa? Gebro dibere duit, didoakeun. Nah, karek ngaleos Nabi juga nangkep, "Ya Rasul, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kabitana batur ku Islam lantaran akhlakna Nabi, batur teu kabita ku urang lantaran can katempo eusina Nabi. Bener. Opat dibere logika sakitu gagal kabehnya. Lapur, Pak. Matak Nabi cinta ka urang mere syafaat, sadoraka-dorakana urang, sagelo-gelana urang, sabejad-bejadna urang. Anger Nabi mah Pak teu ponteng kanu koneng teu cueut kanu hideung. Ngan hiji nu dicarek ku Allah, Muhammad wayahna golongan ieu
tong dibere syafaat ku anjeun. Nah ya Allah siksaan anak kacida perih nah habat ulah dibere syafaat pan abdi teh nabi anjeun anu dibere kewenangan mere syafaat hampura Muhammad teu meunang mere syafaat ka mangkeluk eta. Bapak polisi jadina bapak polisi lain karena cerdasna, lain karena hebatna, lain karena sakolana, tapi tengah peuting aya inung bapak munajat ka pangeran Gusti pun anak mulyakeun, Gusti pun anak jadikeun. Kitu Pak lalakon kolot Pak matak paingan goreng patut kanu jadi kolot nabi wae teu sanggupeun mere syafaat bubar teh dia ingat-ingat doraka jeung dosa kanu jadi kolot. Matak cinta sejati mah kolot ka anak poin kabogoh jeung kabogoh riweuh kade ya budak awewe tong kagoda ku bibir lalaki mau jeung cinta sejati teh kieu geuning nya cinta sejati engke kur aa ayeuna kur aa da pasti tanggung jawab reuneuh belagog gas renah mah boro-boro. Wadul. Ngaran-ngaran bobogohan jiga nu hareueuh. Cek toti tajong, cek lalakina, kamu sakit. Kumaha cek budak awewena? Iya, ke puskesmas ya. Kamu perhatian sama aku. Barang keluar, asup ka kamar anu baheula aya dus susu salomari. Hargana sadusna 50.000. Eta budak ngahuleng. Inung kuring ngeclok 100.000 nepi ka deuk bebeja heula ka pamajikan inung nama mere susu ka manehna ti orok nepi ka nincak umur 2 tahun salomari dus susu hargana 50.000 lamun salomari aya 50 dus berarti 50 kali 5 2,5 juta kolot minta 100.000 nepi ka deuk bebeja heula kanu jadi pamajikan ceurik teh budak lalaki teh datang deui ka kolotna emak butuh 100.000 jang tah aya 3 juta kumaha cek kolot emak mah butuh nage 100 lain 3 juta anger ditolak Pak matak deuk mulangkeun ka nyaah kolot moal mampu hutang nu moal kabayar lain hutang ka BRI hutang nu moal kabayar lain hutang ka Bank Emok tapi hutang nu moal kabayar hutang jasa inung bapak kanu jadi anak balikeun Allah ancaman hirup teu neut paeh teu hos kanap teu akaran kaluhur teu sirungan mun kembang teu jadi pentil-pentil acan mun pentil moal jadi buah naon eta doraka ti indung doraka ti bapa mah boro-boro akhirat dunya ge dikontanan matak wayahna bubar ti dieu inget kana dosa ka indung dosa ka bapa ibu make baju aralus kolot mah boa ge sapotong teu kabeuli ibu barang dahar ngarareunah boa kolot mah anyuk ngahutang ibu cicing di gedong sigrong waktu hujan iuh boa kolot mah usum hujan kieu eueuh anu mang menerkeun matak tilu rupa geracekelan ka Allah ka nabi ka indung bapa itulah cinta sejati lain wel ngeusan lain well ngeusan nah geus cangkeul yo kunaon abdi tiap ceramah ngadeg wae nya tara pernah caliknya nyeri hate baheula oh teuing di daerah mana ada abdi keur dina YouTube sih can aya dina TikTok meureun aing ngulem apal ngaran teu apal dirupa datang abdi teh kanu hajat gek kana korsina teh mirip ieu tah ieu bawa ieu deh da konengna teh ieu pisan gek we diuk abdi teh rasaan jadi ustad teh apanya nah juk datang atuh juk datang panitia punten cenah tong dicalikan cing teh naha kanggo ustad cenah eta mah lain keur maneh eta disebut maneh kuat nyeri hate Pak oh cing teh ieu mah kanggo Pak Ustad nya tuh cenana kursi plastik gek abdi teh dina kursi plastik kene diantep aya nu hajat teh meureun apaleun langsung dipanggil ku MC mangga cenah ka Pak Ustad dana ceramah barang deuk naik didudut leungeun cicing deuk ka mana cenah cing terek ceramah ustadna ge can ka dieu tuh tempo korsina kosong keneh matak ieu teh sieun lain keur abdi Pak tak ti harita abdi mah ceramah nangtung we tuluy naha sieun lain keur urang nyeri atuh ebo sing kacokot hasil ka ala buah sing jadi bahan tapakuraneun talung tikaneun jeung pikiraneun malah mandar sing tumerap sumurup jeung tumarima kana kahirupan kanyataan tumerep kana dirina sumerep kana rasana
larapkeun dina akhlak jeung perbuatanana kakara sampurna dina kahirupanana. Moga-moga urang sakabehna ku Allah ditangtayungan, dijaga, diriksa, diaping, dijaring, dirizkian, dimilikan, sing paranjang yuswana, sing parek milikna, dareukeut rizkina, anggang balayeuna, jauh cocobina. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan, mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih, hampura anu kateda billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.